Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat jeung iradat Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatet ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Amin. Ku widi jeung ku pangawasana Allah urang sadaya tiasa gempangan di ieu tempat. Sing jadi cukang lantaran datang rahmat yang pitulungna yang urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikan jadi saha. Para asatid asatidah kori-koriah mubalig-mubaligo hormatin simkuri guruanin bikin simkuri. Ais pangampi pupuhu lembur pun lancek salaku kades oge kadus RW RT DPD lebe tur LPMD. Ibu miwa bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa reket dingding papak sarua moal deukna beda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci mukiwari urang hadir di ieu tempat tangtu gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajianna. Dan ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajen batur lamun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Lagi hade urang ngahargaan batur keun bae batur mereka ngahargaan teh henteu mangsa bodo we kumaha hate. Timbul pertanyaan ti ibu, nah ieu mah ustad teh kieu. Da samemeh ibu nanya ge abdi geus apa? Tina sorot panona oge atuh. Dan ngaran ajengan mah kuduna ge gudeng badag, gamis ngansar, sorban ngagapleng. Lamun ajengan sarupa kitu teh geninganan. Kurumuy sumping langsung ibu narangtung wilujeng sumping almukaro coba ka urang da eueun assalamualaikum ngadeg well gitu. Tapi kan bae da ieu mah ngaranna kurung ari ngaran-ngaran kurung cek almukolot kudu wawuh eujeung kuring naon hartina ngalusan kurung tanpa alus eujeung kuring naon atuh kuring-kuringan di jero kurung koro. Bandungan mah nungaran korong, leutik, krujit, ngincinit, ngan pika geuleuheut. Dangdang seteker tebek make up dipake, blas on ongkoh, nontot tina irung, data tangga sudi ngadeukeutan. Tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, maca Qur'anna apal, hadisna kaaji, goreng kalakuan, tah korong. Ya. Solawatna alus, alus maca solawat, tapi naha bibir goreng kata tangga. Berarti teu nembongkeun kaalusan eta bibir. Na solawat alus tapi naha betrobah bibir jadi goreng ka tatangga. Alus teh kudu bawa kana akhlak jeung paripola. Well. Padak sumber kahirupan adalah hate. Al-qalbun malikun. Hate adalah raja. Hayang geulis di urang gampang. Tinggal meuli we skincare. 2,5 juta saminggu glowing, glowing teh ceuk Korea, ada ceuk urang Garut mah hinyan. Jeung dasya dibodas-bodasna beungeut, engke ge dibuka tiung kapanggih dina punuk mah ngerenge. Geblus kana bab rumah tangga, sekian ka bedak aya dengan sangu henteu, beungeut bodas ngan awak begung. Keur naon hirup nyiksa maneh ngalusan awak bari awak bakal ruksak. Buk hideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelo, tahuru hirup dunya mah kitu. Orok eueuhun tuan seuri lucu. Coba nini seuri bea kuntu keueum. Abah-abah baheula keur ngora nuang sukro dorok-dok metek resep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot mah ngadar sukro ngadon mengbal di jero. Sakapeung mah huntu katelek sukro kaluar.
Ternyata nungaran hirote naon urek disombongke. Urang masa kadar, sakadar wayang nuker diigel ke. Nana gerhana ayeuna viral teuing taun hareup wallahu a'lam. Kumaha atuh henteu kumaha bae we da kuring mah manusia biasa. Ngan lamun hirup hayang dipilih Allah gera milih pilihan Allah. Tah cicing aya bahasa palsapah. Mun hirup hayang dipilih Allah gera milih pilihan Allah. Kunaon Allah teu milih urang bongan hirup urang teu milih ka hayang Allah, milihna ka hayang diri. Mun ceuk Allah geus ibadah tong dibeja-beja tapi naha urang medek tahajud ge nyeun status Facebook OTW tahajud. Tak iya teh lain milih kahayang Allah tapi milih karya hirup. Geus barang bere ka dulur ka batur sodakoh leungeun teh pan peperengkela. Da hayang aya nu nanya kunaon euce jiga nu cangkeul nyeta geus mawaan sembako ngabagi ka fakir miskin nu kieu patuh teh teh harta beak amal lain. Disebut al ahsarina a'mala. Jelema nu paling rugi dina amal ibadahna nu ngalibatkeun hate hayang disanjung jeung dipuja-puja. Jeng ibu lalah cukuring, calanana biasa, baju biasa, ngomong biasa, dakuring mah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Mantak ah kuring mah biasa we, dak jalma biasa. Ngomong ge, teu hayang ku Inggris, da urang di moal apa. In the name of Allah, the merciful, the compassionate, ngartos teh ibu. Ya boro-boro ibu, urang gimana ngapalkeun ti maghrib tadi. Jeng tadi bisa dibalikan deui, sepuh deui. Nyarita ku bahasa Arab, nah tu lain ku Arab ana dan usi ngarupan teh lain sandri. Ibu biasa, kuring biasa, ngaran-ngaran manusia biasa, sok kena ku awah gingsir. Tong keeng ku jelema salah, nu salah ti gebrusna kana bener, tapi kudu keeng mah ku jelema bener, kade ti gebrusna kana salah. Sakapeung jelema salah jadi guru keur ibu, da ibu ge balik rumah tangga telantaran lalajo jelema salah. Abene pasnya eta tetangga gurger tongtrang. Kumajak ibu kasalaki, Pak, urang mau ulah juga si itu. Nah, pasnya wae kuat gandeng. Cek salaki teh heueuh tapi budak nariam. Heuh ngan tempo ku bapaknya ge budak nariam ngan harasem beungeut. Kunaon nya, Pak? Meureum nyieunna we, Pak, baeut-baeut. Tah ibu alus rumah tangga telantaran lalajo batur pasea. Matak nalika batur salah cokot kasimpulan. Guru keur urang supaya urang teu sarua nyieun kasalahan. Bener. Jalma anu sifatna miguru elmu teh sumberna aya dua, kahiji tersurat, kadua tersirat. Tersurat Al-Qur'an, hadis, kitab para ulama, Sapinah, Jurumiyah, Sulam Taufik, Tijan, Mantek, Ma'ani, Bayan, Balagoh, ta eta mah tersurat. Ari tersirat awak ibu. Awak ibu tete-tete elmu, rambut, halis, kumis, janggot, bulu dada, bulu bitis. Rambut manyangan, naha halis teu manyangan. Padahal ieu buuk, tapi nahanya balikeun kana kalimah alhamdulillahi rabbil alamin. Rob Allah nu ngajadikeun, Allah nu miara. Matak ibu tongkeung sapanjang boga Allah, ibu dijadikeun ku Allah, Allah oge nu bakal miara ibu. Coba lamun Allah teu miara ka urang, buuk manyangan, halis manyangan, ulem nana gerhana. Da moal datang teu sudi asa ceramah hareupeun jin mah teh. Waos ku Allah diciptakeun tina tulang, dina panangan ge aya tulang. Tulang mana nu manjangan? Tulang panangan. Nah, apan ieu ge sarua tina tulang tapi naha teu manjangan? Da atuh karunya panganten. Rangeteng huntu duanana paling kuat rumah tangga dua poe naha kagegel. Ternyata Allah teh maha sampurna nyiptakeun manusia dengan kesempurnaan. Tapi tong sombong. Nu ngabedakeun urang jeung makhluk Allah anu lain hiji sakadar akal. Lamun domba boga rasa, boga nafsu, ngan domba teu gebleg cedok. Mana bukti eta nyieun budak hareupeun sararea kuat gairah sia teh. Da eta atuh bapana jang ceklan bikangna ku bapa seret jaluna kuat jiga nu sumanget coba urang. Nyieun budak kudu akad nikah heula ka pa KUA, kudu aya walina, kudu aya saksina, ijab kabul, saksian ku sararea, hajib geus eueuh, nu ngarona geus ngaleungit, inung bapa geus kerek, kataya. Heumeureun eta. Da teu nyaho. Padahal nafsu aya, rasa aya, akal nu bermain, wirang bapana era lamun katempo batur. Tuh.
Nah ari doma teu wirangeun sabab doma mah boga rasa, boga nafsu ngan teu boga akal. Rasa boga panyakit ngaranna rarasaan. Rarasaan soleh, rarasaan alus, rarasaan pinter, rarasaan bener, tah eta panyakitna hate teh rarasaan. Lamun jelema geus teu bisa miceun sifat rasa deuk elmu naon wae moal asup. Diri pinter, rasa pinter, lol batur mere elmuna aing ge bisa. Hate nya nolak. Batur daek, urang daek, pagura giru lain dina kahadean, tapi dina kadaek, sabab hayang dibeja-beja tina kadaek. Nah, di mana mah? Tahajud. Ieu teh panyakit wungkul, matak nu kudu ku urang diomean adalah hate. Pek bae ibu baju saragam, tiung saragam, tapi lebih utama saragamkeun eusi hate. Karena nahawan ari tiung saragam, baju saragam, ari hate teu saragam. Bapak di masjid ngareneng, nah ngareneng jeung hatena, ngareneng awak soal babari, tah nu hese mah ngareneng hate. Dregdeg di masjid ngareneng, tapi hate teu ngareneng, bubar ti masjid ye, jadi piomongan. Urang mah tadi cenah euy salat jeung utek-utekan tuh, batur di utek-utek urang neuleukeun. Padahal Allah geus nyiptakeun dua malaikat rokib jeung atid. Tugasna nyatet amal ibu, nyatet amal kuring. Mata kurang mah teu boga hak nyatet amal batur. Nu boga hak mah malaikat Allah. Matak deuk kitu deuk kieu batur kade tong sok digogoreng, tong sok diomongkeun ku urang, urang teu boga hak ngagogoreng batur, da Allah mah sagala rupa ge gumantung waktu. Nana gerhana teu dikopea, heu ayeuna tenang ke geus daekeun mah bandungan ku ibu nu sameter ku aing dipake. Bener. Sabab alam Islam teh aya opat, syariat, hakikat, tarekat, makrifat. Al-Qur'an boga opat, lapad, makna, matan, maknawi. Awak ibu tina opat, taneuh, cai, angin, seuneu. Dunya ge tina opat, kidul, kaler, kulon, wetan. Maka ceuk urang Garut pan kidul, kaler, kulon, wetan jelema nu bakal salamet nu cicing dina papatah, papat opat, patah pateuh. Naon maksudna ulah pateuh kalakuan nalika cicing di opat penjuru, di kidul kudu jiga urang kidul, di kaler kudu jiga urang kaler, di wetan kudu jiga urang wetan, maka balik teh pada mahanan dipikanya ah ku kidul kaler kulon jeung wetan. Lamun cicing lain dina papatah pateuh kalakuan, di kidul piomongeun, di kaler papaseaan, di wetan gelut wae da balik teh tinggal nyawana. Nya hebat orang Sunda eta bahasana papatah. Papat opat, patah pateuh, ulah pateuh kalakuan nyelika cicing di opat penjuru. Nungaran elmu, ibu taneuh cai angin seuneu, tina taneuh pek guguru tina taneuh, diidek, dileyak, digeuleuhan, dikemuhan, dirujitan, dicuaan, genep bulan halodo, nolol hujan sapoe, jukut hejo deui. Lauk nyampak deui, tutut aya deui, belut oge hirup deui. Jadi manusia tina taneuh mah wayahna kudu bisa miceun panyakit dendaman, da taneuh mah ngajarkeun tong boga panyakit dendam. Bener. Diidak, dileyak, digeuleuhan, dikeumeuhan, dirujitan teu burung we, itu geuning jukut hejo deui. Tamatak lamun aya jalma anu panyakitna dendaman ka batur, bisa jadi si eta mah taneuh sengketa. Komo nu haseum beungeut mah meureun taneuh kuburan. Manusia teh aya waktuna masing-masing, Pak. Kadang-kadang urang ge bareto nyieun salah, saeneng-eneng papagahan ku batur ngadon diteungeulan nu papatahanana. Pan ayeuna mah geus kolot jadi bener sorangan, eueuh nu mah patahan. Malahan manehanana pisan nu mabatan ka batur kade jang keur ngorah teh kudu hade, karasa ku mang baheula baong teh tu geuning. Bisa bener teh lalakonna mah salah heula. Mata kuring oge keuneh kalem, tenang we. Kayak geus daekeun mah dipake. Da ibu ge ayeuna ditiung teh. Geura sok baheula keur ngora saha ibu? Nyaho abdi. Bari lamun ditanya mah ibu kunaon ditiung? Ah, geus nolol huis we sakitu jawabanna teh. Aye panya urang apal dalil gitu. Maka alam hakikat, Pak, lapad makna, matan maknawi, lapad-lapadna makna artina, matan eusina maknawi tujuanana. Maca Quran teh kudu tumerep sumerep kana dirina timbul tina rasana katempo dina akhlakna. Tah urang teh maca Quran teh karek bisa maca, can bisa ngalarapkeun jeung nyurupkeun kana diri selang-selang. Nu dicaritakeun alhamdulillah tapi sifat riya wae. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah, ai kongkorong di adeng-edeng.
Lebih ka leumpang gerek pangajian dongko. Ustad keur ceramah teh manehna ge milu ngocodot ieu teh 20 gram. Nenggang tatanga anu teu make kumaha ngomongna? Saha nu nanya? Nah, ada 2 poe mah baeut atuh ladang pangajian. Naha ngarep-ngarep dipuji batu. Apal Qur'anna, ngarti hadisna, tapi hampura tata cara etika dina berjamaah, toong jamaah. Urang apal Al-Baqarah, tong dibaca Al-Baqarah da jamaah manunutan. Dreg-deg alif lam mim. Kumaha geus tukang? Wah, heubeul euy. Matak di urang mah cocokeun we jeung kondisi. Di tukang loba beunceuh, loba barudak. Can masyarakat teh ngaji henteu, apal bororaah atuh al-ikhlas we teunana. Tah lamun ibadah ke pribadi, pek deuk Al-Baqarah deuk Ali Imran Anisa ge lila karasa ku sorangan. Cobaan we salat Isya nepi ka jam 9 peuting da jegeg teh. Nu dibaca Al-Baqarah, Yasin jeung sagala rupa karek ge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kumaha geus amin. Da hayang gerak ngeusan pan si eta mah. Matak hakekatna alam nu ngaran hirup, hakekat manusia mah hate. Awak kurang berharga teh kunaon ku si hate. Baningkeun ibu jeung hayam berharga keneh hayam. Baningkeun jeung domba berharga domba. Baningkeun jeung sapi berharga keneh sapi. Kadang-kadang baningkeun jeung anjing ge berharga keneh anjing. Palebah mana berharga anjing? Sanajis-najisna baham anjing masih keneh bisa dikumah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus ngajadikeun hate batur leungeun paantol awak padeukeut hate rujat saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur? Heeh, well. Bener bang, tuh budak keprok ngarti. Cukurin oke. Okay. Dina kitab, kitab Nebul Gumarom, jilidna jilid kahiji, hadisna nomor kadua. Lamun kaleta ku bibir anjing, kuleta anjing kumah ku 7 kali, kalayan meketaneuh, titik hadisna. Tapi kanyataan mah lamun sarung urang kaleta ku anjing, hiji teu inget kana taneuh, teu inget kana cai, ingetna kana batu. Batu dicokot di baledog anjingna. Dalil ti mana kudu maledog anjing? Nu paling parah anjing ngelok, hade eta eta anjing. Lop, ngelok. Disusul kana bogana saha nu miara anjing gagabah pisan ti mana aya dalil kudu nyarekan jelema nu miara anjing dalilna ge kumah ku 7 kali kalayan make taneuh geus angeus nepi ka dinya ta eta agama teh lamun anjingna dibeledog bari disusul kana bogana lain agama eta mah nafsuna aduh teuing nya lapan makna matan maknawi teh hese. Matak 30 juz Quran, 114 surat, 6660 ayat. Aya na awak kurang eueuh. Sedengkeun ayana di mana? Dina Nabi Muhammad, di Kangjeng Nabi, matak Nabi mah makhluk Allah anu pinuku cahaya. Kalayan kahirupanana sempurna lantaran Allah nu ngabingbingna. Urang mah hampura eueuh sampurna. Mata kuring nolak disebut ustad kiai ajengan teh kunaon teh kuwawuh kana diri saha nana gerhana kuring dihargaan batur teh Allah we munian aib kuring bapa ge dihargaan batur teh Allah munian aib bapa ibu ge dihormat batur Allah munian aib ibu tah balikeun kana ilmu tauhid Allah nu nyiptakeun Allah nu munian aibna na ari manusa bet ngabongkar aib aduh Allah nu nyiptakeunana nutupan aib, na ari jelema bet ngabongkar aib. Na ari urang makhluk ti mana nya euy? Allah wae anu nyieun ibu, Allah wae anu nyiptakeun manusa. Ibu boga aib, kuring boga aib ditutupan sehingga urang sini hargaan. Coba lamun ku Allah dibukakeun aib urang masing-masing, saha urang sebenarnya? Bener. Tok yo ibu-ibu, ulah ngarasa soleh pada geus pangaosan, saha baheula keur parawan. Huh, jelema berdegong ge. Anu pas sarung-sarung jeung lalaki keur lalajo calung teh saha? Anu dititah ku kolot titah mencetan sirah kalah ngaleos teh saha? Anu dititah mencetan cangkeng kolot cangkeuleun kalah ka sare teh saha? Lain ngalaman eucek ibu we abdi. Ayeuna ngukur urang geus kolot ka masjid, muka Quran, ngaji hadis, ulah waka ngarasa diri soleh geus kapupus asan dosa baheula keur ngora. Tah eta maksud kuring. Mata ngaji kana bab lapat makna matan manawi hirup bakal ngerasa kurang jeung kurang.
sabab lapad mah babari, lapad-lapadna makna artina, matan eusina, maknawi tujuan jeung amalna. Tah urang teh hampura kana Quran teh karek pinter ngalapadkeun can bisa ngalarapkeun. Kumana nagerhana sarua. Matak kuring mah jadi penceramah kieu lain atoh lain bangga demi Allah. Keueung sieun alus omongan tapi goreng kalakuan. Matak hiji we tabasumuka bil waji ka sedekah seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sedekah. Eta we abdi mah amis budi someah darehdeh ibu daramang bapa sarehat punten abdi ngeri ngalangkung eta we abdi. Keur nanahaon apal dalil tabasumuka bil waji ka sedekah beungeut nepi ka baeut. Datang dada dikitukeun. Jika nu boga hutang ka Brambang Emok. Atuh mana lalajoaneun baturna? Sabab nu ngaran kahidupan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Abdi nyaksi teu aya deui pangeran anging Allah. Abdi nyaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kasaksian teu Allah aya di urang. Kasaksian teu sifat Nabi Muhammad aya di urang. Lamun teu kasaksian syahadat nu mana nu keur dibaraca? Bae teh insyaallah dibere ceramah ki mah lungleng. La ilaha illallah teu aya deui pangeran aing Allah, teu aya nu ngajadikeun aing Allah, teu aya nu minterkeun aing Allah, teu aya nu ngabisakeun aing Allah, teu aya nu ngawujudkeun aing Allah, teu aya nu ngadayakeun aing Allah, teu aya nu sagala-gala aing Allah. Berarti leungit pengakuan diri nu aya adalah Allahna. Pinter dipinterkeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, maka piceun sifat rasa lain urang anu pinter tapi Allah keur minterkeun. Nya, bener. Lain bapa anu daek ka masjid lain. Tapi Allah keur ngadaekeun. Mata tongewa kana kedul. Lain prokotong-tong brokotong keur neuneun nyeun masjid. Edosian kacadunakeun geus pasaran. Timbah batur nanya, ari Abah ka masjid ti iraha karek saminggu. Ai goreng ka batur ti bareto. Kumaha sih itu? Abah teh kitu teh ayeuna. Geuning baheul mah gapleh jeung urang. Wirang matak tong coba-coba ngabibirang batur sabab kawirang urang ge aya di batur nya bapana ustad anakna ustad bapana adan anakna edan tong nyalahkeun batur rampa awak sorangan bua-bua ieu biwir loba teuing nyaritakeun kalakuan batur anu goreng. Anak batur goreng diomongkeun, anak batur riweuh diomongkeun, sing sadar pak urang ge boga anak bua-bua jiga leuwih ti batur. Nyeri we inung bapana, jang. Paingan maneh mung jumaahan da eta nu khutbahna kuat borobot teh kuat asa nyeri cangkeng jeung nyeri sirah. Ngadenge ceramahna asa nyindiran maneh saja. Nyeri mah diomong-omong bari hareupeun umum kitu, wayahna jang sing sabar. Cek eta kolot, da sagoreng-gorengna anak urang kolot mah munian. Gusti, kahayang teh karasaeun ku dirina tah eta nu paling paurun. Matak teu saeutik bapana adan anakna edan ternyata aya doa nu nyurulung cai panon lantaran dihina ku awak urang. Well. Sedengkeun hirup gumantung waktuna. Loba budak bujang keur bujangan kadulna beak teh karep ka sawah mumul ngarit sudi macul tara. Hees we, tong dibisani keun. Datang sifat puber nyaah ka awewe dekul boga pamajikan da teh saeutik jadi daekan macul jago ngarit siap nyebor oke cing teh jang baheula mah maneh teh kedul keur bujangan mah ayeuna jadi daekan kumaha jawabanna heuh da geus boga tanggung jawab ka anak jeung pamajikan naon nu berbicara waktu atawa lamun ibu boga minantu kedul tara ka sawah tara mantuan keun kukut piara paraban itung-itung gaduh marmot lah. Nya, apan ieu teh wal asri? Wal asri innal insana. Wal asri demi waktu, demi mangsa. Tuh, demi waktu Allah nyiptakeun waktu, matak manusia mah gumantung waktuna masih. Aya jelema salah mimiti, waktuna bener mah teu kudu dititah. Bener sorangan. Aya jelema teh bener, tungtung hirup jadi ngaco. Matak ceuk kuring tong keueung ku jelema salah. Nu salah ti geberusna kana bener, nu kudu keueung mah ku jelema bener, kade ti geberusna kana salah. Bener. Ibu tan jelema daek, nu daek mah ti geberusna kana ngeluweud. Coba nu kedua ti geberusna kana daek.
matak nungaran hirup geus tong loba lalajo batur lalajoan mah awak sorangan saha urang ti mana urang jeung saha ari hirup urang jeung saha ari hirup urang innallaha ma'ana kitu teh jawabanna teh jalma nu bakal meunang kasalametan dunya akhirat teh salawasna bebarengan jeung Allah innallaha ma'ana saestuna Allah teh bareng jeung urang keur sangsara sabar keur beunghar syukur tak ieu kaciri bareng jeung Allah keur sangsara sabar keur beunghar syukur tak eta jalma nu bareng jeung Allah teh kanu salah teu ngewa kanu bener teu resep naha satiap jelema boga waktuna masing-masing teu cicing dina hiji darajat ibu jeung salaki sono bogoh aduh nepi ka loba muji moal aya nu jiga Arjuna ibal ti caroge abdi keur baleg deredeg merumah tangga aduh komora grag talak pangih di uleman budak nyamperkeun bapana dicewang harita keneh ka dieu tong deket jeung bagong nya waktu masuk kuring bener mata hirup tong sok ngabisani kana kasalahan batu anguran mah awak urang we nu dititah ku Gusti Allah tepan ikro kita baka kafa binapsika gera baca kitab nu aya dina awak anjeun naon dah kitab nu aya dina diri urang naon ibu panon tawadokeun bibir tong ngomongkeun batur celi teresep gosip ngalengkah kana bener hate sing herang pamikiran jadi jernih eta we nu kudu ku urang dilakonan tiap poe sok ku ibu pikir da urang mah henteu teu nepi ka dinya atuh kadang-kadang mah hate panas barana aya dolak masang korsi cetetet ka salaki dua poe ngabaeudah ditanya ku salaki kunaon mikir we da teu pararuguh si eta mah heueuh rek mikir kumaha cek salaki da teu nyaho jug jetetet baeut kamari aya dolak terus aya korsian oh hayang korsi batur nyeun gedong jetetet saminggu ngabaeudah iraha aing hirup wae sangsara teu cara batur kitu iya hampura rakyat Fir'aun waktu harita ngimpi hayang jadi Fir'aun iraha kuring hayang jadi Fir'aun iraha kuring jadi Fir'aun naha katempona gedong sigrong mobil mewah sawah lega hayang ini tinggal ingkik duit pabalatap jeng loba miliaran jeng segala rupa senang katempona cek rakyatna nalika Fir'aun dilelepkan di lautan merah kabeh mundur tesudi jadi Fir'aun ya hirup jelma mah aneh nalika nempo hartana hayang jadi Fir'aun nalika nempo kaldora ka anana munur kabeh mung jadi Fir'aun teu para rugu hate jelema mah teh labil keheul naha dianggap ku ibu jelema gedong sigrong mobil mewah sawah lega senang matak ibu hayang jiga si itu teh meureun dianggap senang geratanya hate nu sabenerna moal aya nu mampu ngarasakeun iwati dirina gedongna sigrong mobilna mewah sawahna lega gaul oge jeung jelema anu leuwih kitu anu gedongna boga dua sawahna leuwih lega hampura pateu aman hirup gedong boga hiji gaul jeung gedong nu boga dua maka hirup moal bersyukur ku boga gedong hiji sabab gaulna jeung nu dua leuwih hade kieu ayeuna mah imah urang butut gaul jeung jelema nu teu boga imah sahingga bakal pede ku boga imah sanajan butut camat datang hapunten we pak camat bumi mama butut anu kitu kupur teh ongko butut tapi ngajedog keneh di dinya nah nepi ka ngahargaan camat kuat nepi ka kudu pupun tenan tarimakeun sabab sangsara di dunya hareupeun Allah mah deuk diangkat darajatna kamulyaan keluar lantaran sangsara boga sabarna nu beunghar hareupeun Allah bakal diangkat darajatna lamun jelema kubengharna loba pakir katulungan loba miskin kabelaan loba rakyat nu leutik kabelaan ditanya ku Allah ti mana harta dipake naon nagog si yatim Gusti abdi saksina hartana dipake melaan abdi lol si miskin Gusti abdi saksina harta banana dipake nulungan jisim abdi bebas pak harta banana jadi dua nanage ibadah sangsara sabar benghar syukur ya bener kudu riweuh sok ayeuna ibu ieu nana gerahana na TikTok muncul na YouTube muncul lanang kana sirahna ge aya teu ditempo cek ibu teh datang wae aya ditempo bea kuota da ayeuna teh sanggeus muncul nana gerahana dina YouTube teh jadi barea kuota cek urang mah antep tong dilalajoan tah mending ayeuna we kieu
Mentak enak dia nya. Bye. Jadi anu irit kuotanya. Ngan isuk di paroto, gebruskeun di Facebook tah, aku udah berfoto. Aral. Aduh. Sar. Eta teh karek mukakeun taneuh, Pak. Ari cai, eta cai. Cai ngajarkeun hirup jelema naon? Cai mah penet ku ibu naek ka luhur. Dipenet deui rembes ka handap, dipenet deui dupak we. Ieu teh sifat manusia ikhlas teh ibarat cai. Nyieun kahadean ulah karena batu resepeun, nyieun kahadean tong kahalangan kunu ngewa. Dihalangan naik ka luhur, dihalangan rembes ka handap, dihalangan cai dupak we. Artina nyieun kahadean ulah karena manusia, tapi kudu karena Allah Ta'ala. Nah, ibarat cai jelema ikhlas mah moal nempo kanu ngewaeun kanu ijin paduli we, sabab kuring mah runtah, kuring mah karung, wadah runtah. Tah nu ngaran ustad teh karung, wadah runtah. Nu deok, nu sengkong, nu bodo, nu boloho, nu ecerik, nu teecerik, nu ijitin, nu rujitin, nu cuaen, nu ngewaen. Wayah, napa ga agama mah oncorane kabeh. Dek ditampa heung teu kajian, da boro-boro mah ilmu urang teh ditampa batur ku awak sorangan ge geus ditolak. Mangga bisa dipercaya. Bapak jeung ibu boga ilmu, sabenerna boro-boro menitah ka batur ilmu teh ku awak urang ge geus ditarola. Baroga pan ibu ge ilmu tahajud geuning unggal peuting hees. Nya geus ditolak teh ilmu teh. Baroga ilmu sedekah geuning pakir miskin diantep. Berarti ditolak ta ilmu teh. Baroga ilmu kudu sumeah dareh deh burhade budih alus basa. Geuning ustad ge parasea. Berarti ilmu teh geus ditolak. Boro-boro ngoncoran batur ilmu urang. Sabenerna ku awak urang ge geus ditolak. Bener. Teh cai. Seuneu panas. Matak aya geuning ayat Quran. Ku angpusakum wa ahlikum na. Nar di dinya teh lain neraka akhirat-akhirat teuing da akhirat mah alo geus nyieun. Naraka dunya mah urang nu nyieun, Pak. Naon naraka dunya? Panasan, teu kaopan, cegukan, punungan, panas bararan, batur nyeun gedong, nyeri sirah. Batur meuli mobil, ratug angen, batur meuli motor, si eta pingsan. Batur meuli mobil dua, muntaber. Sakedeung deui, Ibu. Batur nyeun pila, paeh. Nu nyiksa dirina lain pangeranna, nu nyiksa dirina rasa jeung kahayang. Matak hirup jadi jelema tong hayang lamun can butuh. Catat. Tong hayang lamun can. Ari ibu hayang mobil butuh mobil. Butuh cikan. Naon pademelan ibu sadidintan? Oh aya we di imah. Jadi lain butuh boga mobil ka ngadon ngajugruk we di buruan. 8 kitu meureun nya. Eta mah kahayang melaan naon eta gaya. Kamaraana gaya? Dapun mane tatangga warin opi-opi, aduh mobil geus bersih oge, tatangga kaliwat, gurudum. Melaan gaya. Lamun urang hirup sangsara geus teu kudu melaan gaya, da moal ka tepi. Melaan gaya, batur di kongkorong, moli urang ke kongkorong. Ngan bedana seutik, kongkorong batur bisa dijual, kongkorong urang henteu. Da tina lajada, ladang COD. Tong adean kukuda beureum nu ngaran hirup mah geus tarimakeun perkara nu kajadian. Entong boga sifat seuneu panas. Angin. Mun isuk jegening geto pun lanceuk pakades ngeberitakeun wayahna urang dieu kudu eueuh heula ti ieu tempat. Jam 11 deuk aya angin puting beliung numutkeun BMKG alam geus ruksak geuning alam teh bakal aya angin puting beliung cenah bejana 3 jam. Ibu pan keum dibere angin puting beliung, tapi ibu bakal nyalametkeun diri. Ini teu ka Cimaung ka Tengkuring. Salamet mungsi salila dua poe. Balik ka dieu geus beak teh imah ibu beak. Kumaha ceuk ibu keun bae, imah jeung urang teh berharga kene awak urang. Imah mah bisa dijieun. Coba awak urang geus maot, moal bisa nyieun imah. Berharga ta awak ibu teh. Salamet ibu ku angin puting beliung, salamet. Tapi hampura jelema moal salamet lain ku angin puting beliung, tapi ku angin leutik ngahiliwil. Iya ge pangaosan walahu alam salamat walahu alam henteu dahar parantos ngarokok pantos ngopi parantos soloyong angin leutik itu narunutan coba lamun aya angin puting beliung moal nunutan juh kajian jelema keur hees mah naon makna hirupna jelema teh cilaka teh kabeureuyan teh lain ku cucuk kuda tapi jelema kabeureuyan ku cucuk peda. Musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tatangga, lain nu ngewa, lain nu ijid, lain nu rujit. Musuh nu paling nyata, tah
awak sorangan. Masjid baheula dijaga Jepang jeung Belanda, tapi masjid pinuh kumaha we? Israel ngajaga Masjidil Aqsa, tapi urang Palestina gairah ka masjid kajen nyawa ditanonkeun. Pertanyaan ayeuna dupi masjid ieu dijaga ku Belanda? Naha subuh jeung isya kosong? Deuk nuding saha eta musuh sok mangga? Tah komo nu belah dinya mah? Deuk nuding saha? Deuk nuding Belanda geus eueuh. Nuding Jepang geus eueuh gerak kepret awak sorangan, tah musuh mah awak sorangan. Matak samemeh urang ngelehkeun batur, elehkeun heula nafsu pribadi. Jelema anu paling jago lain jago gelut, tapi jelema anu paling jago adalah menguasai dirina sorangan. Well. Tah, ieu teh nanagerana teh keur diuji ku sanyungan, ku pujian. Datang kuring, "Pak Ustaz selfie, Pak Ustaz." Teh teh diuji sebenarnya mah. Dipikir-pikir, hai urang saha disebutkeun artis dalaya pemain sinetron teu payu boro-boro pemain sinetron pan ka ABB ge acan abdi sepuh teu acan abdi teu acan nikah da abdi mah levelna terlalu tinggi atuh lamun ari heuh da di dieu ge nya ge duk ngagulis bebeakan moal kapilih moal. Tak abdi mah lain neangan nu tiung ngaguyupuk, lain neangan nu pinter ngaos, lain neangan nu pinter ngaji, lain neangan nu pinter maca salawat, lain nu digamis, lain nu sok ka masjid telepon. Asli da tiung mah kumaha abdi, abdi meuli pamajikan bakal make, gamis kumaha abdi, abdi meser pamajikan bakal make, abdi ka masjid pamajikan tuntun bakal ngiring, salawat kumaha abdi, abdi maca pamajikan nurutan, maca Quran kumaha abdi, geus magrib abdi maca Quran pamajikan dituntun bakal ngiringan. Tapi hiji kalakuan awewe nu lain kumaha laki, bab duit maka pangneangkeun awewe nu teu beki duit. Ya, matak cek urang ge eueuh cek. Aya di tukang itu ngacung, emak cenah Asep teu beki duit teu sudi teuy. Aya kudu kawin jeung nini-nini mah nya ge teu buka duit hororea. Ngaran kawin jeung nini alah dikeukeupan ngadon batu kecil. Hayang romantis eta ge sare jeung nini-nini di simutan da ngadon ngebekok sih terus. Levelna terlalu tinggi, Pak. Ayo. Tuh, opat teh geuning awak ibu, matak jrut turun bahasa baheula, papat kalima pancer. Opatna awak ibu taneuh cai angin seuneu pancerna hate ibu. Teu dendam lantaran hate nu alus. Teu panasan lantaran hate nu alus. Nganggap musuh dirina lantaran hate alus. Jadi batur deuk ngamusuhan bebeakan ge dirina mah teu ngarasa dimusuhan. Da hakekat musuh nu paling nyata awak sorangan. Bener. Aduh, genah pangaosan ge unggeul kabeh. Tah, matak nu kudu disaragamkeun teh lain nanaon? Hate. Ayeuna geura sopa pikir ku sararea. Quran sarua. Hadis sarua. Sholat sarua, kiblat sarua, Ka'bah sarua, ibadah sarua, sholat 17 rakaat sarua. Bener pas sarua? Nabet pas saya. Gening eta sarua, naon di pas saya ke? Mangga, emutan. Aya nu teu saragam, lain Quran nu teu saragam, lain hadis teu saragam, lain kiblat teu saragam, lain agama nu teu saragam. Eusi hate tah nu teu saragam. Kunaon si hate teu saragam? Ku sirik, ku panas. Beda seutik. Mentang-mentang urang boga ilmu, debat euy. Pertanyaan, memangna agama alat perdebatan? Saha nu bakal mere piala? Agama lain alat perdebatan dalin ngasah otak, tapi agama ngasah amal sanggeus boga otak. Sok we pa alus-alus ibadah, yatim bantuan, miskin bere jeung rakyat alus, ka pikir miskin someah, ka saluhureun hormat, ka sahandapeun nyaah, eta buntelan agama teh lain kudu jadi alat perdebatan. Aduh. Lamun terjadi kene sarupa kitu, luhurna ilmu eueuh arti lamun tanpa aya amalna. Aduh. Tah matak urang teh jujur kana agama teh karek bisa lapadna. Can bisa maknana, aduh ngamaknaan ayat Quran susah na bebeakan. Masantren 16 tahun ge cantang tuh kudu ngaji ilmu alat
sorogan jeung segala rupa, ripuh ibu hayang nerjemahkeun Quran teh. Geus kolot kieu mah bihung. Atukeun bae cenah urang mah teu bisa nerjemahkeun Quran, teu nanaon ngan akhlak urang muntruk-muntruk jiga Quran. Mun ceuk Quran kudunya ahan, heuh tempo budak tatangga bisi teu tuang, jang ka mana mama, maot ka mana bapa teu aya, kawin deui. Ayu ujang disaha dinini, kumaha biaya ayeuna sakola tinini, ayu nini naon gawena, teu damel, reketek nyerucut cai panon, dedeh teuing geuning ujang teh yatim bari eueuh bapaan bari cicing dinini, henteu digawe, jang wios lamun abah milu mikanya ah ka ujang, mana kepala sakolahna MI-na itu gerohan sabaraha sataunna sakieu jang sing jongjon sakola eta we ulih kurang. Bener. Lain majul bentang ku asiwung da sidik moal nepi komo nyeduh ka langit malah mokot kana beungeut sorangan matak artina tong luhur-luhur teuing ngorehkeun we nu deukeut nya sok lalakonkeun Quran teh lapat makna matan maknawi la ilaha illallah lapatna naon atuh maknana teu aya deui pangeran anging Allah. Naon matan eusina leungitkeun pengakuan diri tong hayang disanjung tong hayang dipuji tong hayang dipuja-puja naha urang maragrag darajat manusa ngaran manusa bener salah osok daek kedul osok poho bodo walanga salah arosok bener mah apal tina kicep lagi teh jelem parhoan teh matak sifat urang mah heuh kitu we. Leungitkeun pengakuan diri bisa dibisakeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun, daek oge didaekeun, tong ngaku gerasa. Dan nu ngadaekeun teh Allah, nu minterkeun adalah Allah, nu nakdirkeun sagala-galage Gusti. Ah, nanagrahana ayeuna kudu ceramah di dieu. Allah nu nakdirkeun lain rencana ibu nu hebat, lain rencana kuli nu hebat, kun fayakun sagala rupana Allah anu boga. Matak geus pasrah nu ngaran hirup beres. Kuring mah isuk rek dieureunkeun ceramah sabodo. Asal ku Allah naha teu wala kaya hirup mata kikian teh teh lain meunang kahaya dalemun kuring hayang wah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek mere persyaratan pami ngundang abdi wayahna tuangan kudu seueur pan ieu mah dua we jeung dua geda biheung dileueut naha ieu teh bekah kieu teh patuangan teh haben we nginum tilu panggung teh iraha daharna teh. Well. Eusina hate urang kudu jeung saha urang hirup jeung Allah. Mana atuh buktina sifat Allah aya na awak urang? Da eueuh. Allah mibanda 88 asmul husna disebutna Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mumin, Ya Muhaimin, Ya Ajid, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawir, Ya Gopar, Ya Kohar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Patah, Ya Alim, Ya Qobid, Ya Basit, Ya Khofid, Ya Rafi, Ya Mu'id, Ya Mudil, Nabi kaya Sobun 88 ayah sifat Allah na awak ibu. Ya Rahman, Ya Rahim, Allah teh Maha Welas, Maha Asih. Mana buktina sabejad-bejadna urang, sagelo-gelona urang, sateueujreug-teueujreugna urang. Allah mah tetep we mere umur keur momean hirup urang. Da malaikat mah geus gregeteun atuh hayang nyebut nyawa ibu teh. Mun teu dicarek ku Allah mah pagregeteun ta. Ngaran-ngaran dicabut nyawa ti handap nepi ka luhur tina inung suku mimitina cabut kana bitis tina bitis kana pingping tina pingping tarang baga patuangan tina patuangan dada tina dada kana tikoro set kumaha nabi wae nyebutkeun nyeri komo urang nepi ka nabi dicabut nyawa stop heula malaikat aya naon ya Muhammad kami deuk nanya ari umat kami nyeri dicabut nyawa saperti kami kumaha ceuk malaikat leuwih Allah. Nama kejeng lewi, anjen majalmi soleh ku kami teu dicabut nyawa teh ibarat buuk dina tipung. Sat, cek kami mah teu karasa. Kumaha cek nabi, nyeri malaikat. Nabi nyebutkan nyeri, anu soleh, komo iyo. Udah tuh, sedia lah tuh dah. Ari hirup ngesok soleh teh, keheul lah tuh dah. Komo iyo. Tukang nyarekan salaki, ah. Dibere duit saeutik. Mehi kenenen. Kieu we tuluy ka salah kitu. Nabi nyebutkeun nyeri, malaikat nyeri.
Umat anjeun nyeri, umat kami nyeri dicabut nyawa. Leuwih Muhammad, nama kejeung leuwih. Umat anjeun mah baradagong. Titah salat tepat waktu, akhir waktu. Titah pangaosan, hororeameun, dibere sajam, getek bujur hayang balik. Lol dangdutan nepi ka jam 5, kieu euy. Ngarako lurah. Bener. Ngomongkeun batur 2 jam kurang keneh, coba ngaos Yasin 5 menit. Eta teh posisi urang teh di dinya, Pak. Maka urang geus disebut soleh palebah mana? Waktu terbuang ku kamaksiatan sedekeun dibere asongan Quran 5 menit geus hareuay kabeh. Bener. 3 jam. Aya rumah sakit. Nyeri. Kumaha ceuk Nabi malaikat? Tumplekeun ka nyerina, nyerina dicabut nyawa keur umat kami kabeh sadunya. Bikin kanungaran Muhammad, kami terido lamun umat kami nepikan nyeri leuwih ti kami dicabut nyawana. Kunaon Nabi bet kitu? Nyaah ka umatna, teu mikir nu sok salat, teu mikir nu tara zakat, teu mikir jelema bedegong, pokona mah umat kami ceuk Nabi teh beakeun ka nyerina, bikin ka Nabi. Inilah sifat Allah nu dibikeun ka Nabi, nyaahan, asihan, dedehan. Coba urang umatna. Wah. Teu percaya. Dari kanu salah goloh urang. Kanu nyeun kalakuan goreng rujit. Kosna teu gableg anak pika geuleuhan batur wae setan. Halur. Rahman Rahim Allah kurumuy budak tatangga dagang comro nontot leho meuli moal. Nah, mah geujeung moal. Geuleuh. Berarti ibu mah lalajo leho. Lain nempo comro. Nabi Muhammad aya Yahudi anu lolong bijil sifat Rahman Rahim. Allah mah maha welas maha asih keur Nabi mah lain maha, tapi Nabi mah boga sifat welasan asihan deudeuhan boro-boro ka papada manusia anu sa Islam. Yahudi lolong unggal poe ngomong ke Nabi aya nu ngaliwat. Weh jelema ngariung di dieu kade ayeuna teh aya jelema gelo Muhammad ngaranana tukang sihir lamun aya ka dieu ditanya ku aing. Aduh kuat gerget ka si eta. Ngalangkung we Nabi teh, hei manusia, kadio, kade tong deket Muhammad, bari Muhammad ayat. Nabi mapan wangsul, ya Aisyah ayat tuang, kersaha ya Rasul, Yahudi anu lolong, watir, komplain, patuangan anak. Tenempo ucapan anak, ingkig Nabi mah, ditatap, diusap, lapar, lapar, dihuapan, diusapan, kesangna dilapar, nepi kanya ah gitu, eta Kangjeng Nabi nya. Acicing dah, iya mah moal ayah nukitu moal. Nyage unguk-ungukan, bleh. Diusapa. Ngeseboh, ditanya ku Nabi. Wareg, wareg. Anjen teh pemuda alus, maklum nulolong. Anjen teh pemuda alus. Ngan kami dek amanat, ulah deket jeung nungaran Muhammad. Muhammad teh tukang sihir, teuing naon elmuna, eta teh jelema terada gelo-gelo teuing. Kadenya tong deket jeung Muhammad. Eta Nabi, sugan lemek, sugan nyare. Diusap, weh. Kuring deuk balik heula. Isukna. Ya Aisyah aya tuangeun keur saha deui ya Rasul? Yahudi anu lolong. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi anu lolong. 15 tahun Nabi dicaci jeung dimaki ku Yahudi anu lolong. Mangga. Pecakan. Ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun ibu, isuk deuk bere deui moal. Alus. Alus. Kajian masanya 17 tahun, nerak mah henteu, gini kata. Tanya nana gerhana, etak itu pembengok mana? Lamun kuring, barang bere kata tangga, tatangga ngaledek kuring, edek merede, cicing tong jawab. Mau kejung mualnya nyahuanan tuh. Arek ibu, ustad bro. Kira aku ustad telea hate. Geus mere dahareun, tatangga ngomongkan kuring, edek. Ngan lau tumuan jarak saminggu si eta paeh berarti di enrin ku abdi tah. Kagok jelema kitu mah tuman. Mata kurang era disebut ustad, kiai ajengan era. Naha makom urang lain makom anu berdasarkan Nabi Muhammad. Isin disebut ustad kiai ajengan mau. Atak mun bisa mah ulah make ustad nana gerhana era. Toswe nana gerhana selesai. Nama kejeng era sieun teu kurup jeng kejadian disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Apaan ajengan kiai ustad teh? Warosatul ambiya, pewaris para mangga buktos ke.
Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud, geura ngacung, ustad nu mana nu baru cokor bati tahajud. Lamun téh mah di dieu aya ustad anu baru sampeana, demi Allah lain ladang tahajud nu jelas mah asam urat. Apakah urang meujeuh disebut ustad kiai ajengan? Teu meujeuh, kusabab teu meujeuh tong loba di aku. Ukur sesebutan batur. Aduh. Nabi ngabariskeun ilmu bageur. Ya Rasulullah aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasulullah aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana boga jam penta ku ibu dibikeun moal. Alus udon hirup teh tah. Panya urang bareres hatena teh kades. Goreng kieu hatena teh geun. Usu udona moga jeung moal. Panya odok kitu ustad. Ah, kesepakatan nya moal we. Da anggap eta musyawarah mupakatah nya kades ge bisa ngabangun teh ladang Muslembang. Heuh, kesepakatan para RT, para RW jeung para kadus, pak kades tinggal nge-ACC bikin perdes jadi pembangunan ladang naon musyawarah. Tamatak jam ieu moal dibikeun ladang musyawarah. Weh. Aduh, saladar nya. Ya Rasulullah, kaula bade jumaahan terus baju kami teh ai bersih mah bersih ngan butut sah teu eta teh nanyakeun sah jeung teu lamun bapa ditanyakeun ku jalma kitu nu miskin sarungna butut pa ustad ai ngange sarung bolong kieu sah teu da moal teu langsung teu sah moal teu kitu nya nabi mah teu nerangkeun sah jeung henteu henteu kadieukeun baju maneh ku kami pake baju kami pake ku maneh selesai mangga bari bade nurutan pa ustad. Kurumuy nu miskin ajengan ka mana ka masjid ieu teh sarung teh bolong sah teu salatna lamun make sarung bolong ceuk bapa teh kadieukeun sarung maneh ku kuring pake sarung kuring pake ku maneh bapa rido pamajikan moal teu ngeceweng kana ceuli bapa ari sia elmu naon dipake kos nu rada gelo eta teh sarung teh weuteuh bari mahal ditukeran ku nu butut kieu ngutek atuh bro moal teu kitu pamajikan urang mah da nyaho abdi ge nu kieu mah. Jadi rada hese. Inilah. Oh da ibu suudon, urang suudon bae lah sarua lah. Alain suudon da can aya kajadian nu kitu. Ngan lamun andai kata kajadian, ta eta nu bakal kajadian. Apal urang ge. Nya. Bener pisah. Tuh. Maot Kangjeng Nabi Muhammad, Abu Bakar Siddiq, tumaros Aisyah. Naon nu sok dilakukeun, naon nu sok dilakukeun ku Nabi sanggeus salat subuh? Masihan tuang, kasaha? Ka Yahudi anu lolong. Artina Nabi teu ngabeja-beja ka tatangga, teu ngabeja-beja ka para sahabat yang geus salat subuh teh sok mirim ka dahareun ka Yahudi, teu dibeja-bejanya. Coba urang, wah. Beak karek nyeun amal hiji ge. Alhamdulillah, abdi teu parentu santunan. Alhamdulillah, lirah ku masih awe. Nabi wae anu hebat ibadahna teu dibejaan Abu Bakar. Nepi ka Abu Bakar rahasiana aya di Aisyah. Moal aya nu leuwih apal amal ibadah Nabi iwal ti Aisyah. Matak sumberna ibadah Nabi Aisyah. Aisyah naon geus dilakukeun sanggeu salat subuh? Masihan tuang kasaha ka Yahudi nu lolong di juru kota Mekah. Mana tuangeunana? Ieu. Nyurucut cai soca Aisyah. Naha asa noong Kangjeng Nabi dikenang kebaikanana. Ibarat salaki ibu nyeun kahadean tuluy geus eueuh. Aya barangna moal teu nyurucut ibu ge. Barang ieu anu baheula sok dianterkeun ka masjid teh boboko. Di jerona teh aya sangwan jeung tumpeng ku salaki aing di ge moal ka masjid. Ayeuna salaki aing eueuh bobokona anu jadi saksina jebleh ta ibu teh. Karek nempo boboko. Bener teh Bu. Budak ibu maot awakna budak ibu maot bajuna aya keneh. Sagalana aya keneh ceurik ibu teh nempo bajuna naha mengenang budak anu geus eueuh. Siti Aisyah ge ceurik teh mengenang kebaikan Nabi. Deukeun ku kami atuh urang tuluykeun. Jajapkeun. Keur ngocoblak ku sia teh. Tong deukeut ti Muhammad. Muhammad jelema gelo. Tong deukeut ti Muhammad. Muhammad jelema gejul. Abu Bakar manusia jiga urang. Biasa gitu. Aya kakeuheul manusiawi. Hadali Nabi sahabat. Ieu cenah jelema. Kutul teu gebleuk ka kenyosna. Ngaledek we ka junjunan kuring. Dahareun teh geus di wecek teh ge. Da karepna mah ngepret atuh Abu Bakar. Juglol teh. Ka dieu cenah maneh lapar,
Nah, cenah ieu mah beda. Nah, mah geujeng beda. Nu biasa mah tara ngohwakil. Nah, kumaha nu biasa? Natap, ngusap, kesang sok dielap. Nah, ieu mah jugjang gigaplek wae. Heuh ka dieukeun dibebaskeun pakana bahana dikitu tah. Gerget teh da urang ge anu ngahina Nabi mah rujit. Urang geus sarua. Mun pangih mah teh leyek ku kaing. Nya ge urang teu bisa gelut. Ah, kitu. Ada urang mah leuwih ti Abu Bakar. Abu Bakar wae sahabat Nabi anu deket aya kakeuheuh. Koceak teh pamberi diongkekeun. Nah, ieu mah cenah lain jiga nu biasa. Nah, kumaha biasa? Nu biasa mah ditatap, diusap, dilemutkeun heula ka kalaleup kana baham kuring. Ieu mah diwawal-wawal teuing. Kumaha cek Abu Bakar? Kuring mah lain anu biasa. Nah, saha atuh nu biasa? Beledag teh. Muhammad nyuh hadita keneh. Nama kejeng nyuuh, 15 tahun ngahina Kangjeng Nabi, Nabi geus maot dicaritakeun bahwa eta nu maraban teh adalah Nabi Muhammad, deuk nyegruk kumaha, Pak? Naon sababna Nabi teu pernah nerangkeun kahadean ka jelema nu goreng kana dirina? Well. Lain well-well bisa henteu. Nyaho urang oge ah. Da kuring kitu bisa henteu. Ceuri, kunaon ceuri? Anterkeun Abu Bakar kuring ka pajaratan Nabi. Deuk naon? Kuring deuk asup Islam ayeuna keneh. Nabi mah hirupna barokah, maotna anugrah. Urang mah hirup musibah, maot atohkeun batur. Yes, eta modar mah. Para raur nya. Paur. Lol deui kasus kadua. Ieu teh sifat Allah Rahman Rahim nu netes ka Kangjeung Nabi. Yeunit Nabi ka masjid di tengah jalan di Banjur kota Ionta. Nabi mah wangsul deui we. Ceuk Siti Khadijah teh ya Rasul kunaon uih deui? Aya nu manyur. Kunaon? Kota Ionta. Kumaha ceuk istrina? Ibak deui we ya Rasul. Dah. Ku gayana eta istri pamaji bapa istri sareng salah kitu kerena. Ingkik deui, diseblok deui, balik deui, naha uih deui, diseblok deui, ibak deui we. Andai kata salaki ibu tetulus ka masjid aya nu nyeblok. Nah, uih deui aya nu nyeblok. Kusaha ku pemuda. Tah bedok kadek jelema kitu mah. Wah, moal teu kitu salaki urang mah, Pak. Eueuh kawani Garut, urang teh Garut. Nama geujing mah mawa Garut. Kira-kira mana teu wani ku aing nu kitu mah dileyekna lah. Tuman teuing. Aya salaki sabar, pamajikan kurang sabar. Nabi mah henteu ka opat poe culang cileung Nabi. Nah, eueuh nu nyebor. Leos ka masjid ditanya ku Abu Bakar, "Ya Rasul, kunaon telat?" Kumaha ceuk Nabi? "Heuh, telat we." Coba lamun urang pa datang ka masjid jelema di jelema di 80 jelema jamaah. Naha pada KM telat? Aya nu nyeblok oi. Da eureun salatna ge serang oi, da regelut kabeh atuh. Geus kacau urang. Sarola teu tulus salatna eta mela di KM anu diseblok. Tunggu, nah cenah oi, DKM diseblok bari tata di DKM urang aya nu nyeblok ku aing gulung jelemana deuk asup balik batur ka masjid kumaha lamun urang main nafsu nya Nabi mah henteu beres kurunyung isukna ceuk Abu Bakar teh ya Rasul anu samemeh masjid teh geuning aya gedong bertingkat dua nya wudur sugan balenyeh Nabi henteu teh seuri coba Kang lamun Akang aya nu nyeblok tuluy gering. Moal teu kieu ka masjid. Doraka ti aing teteh, mata ulah coba-coba ngaheureuyan aing. Doraka teteh. Moal teu kitu da urang mah teh. Nabi mah henteu mesem. Kumaha ceuk Nabi? Urang doakeun sing sareha. Hayu sahabat di antara urang saha nu boga duit leuwih? Ceuk Umar teh pan Umar nu pangbeunghar namanya. Abdi cenah ya Rasul. Sok kumpulkeun atuh. Urang ngalongok nu udur. Si itu nu nyeblok keur kieu we. Aduh, halah keur kitu mun da Yahudi pan. Aduh, Allah Allahu Akbar. Aduh, da boro-boro mah Yahudi pan bapa ge Islam anger gering. Aduh, alah anger. Matak naon lamun ganti eta teh. Ya ge ngantu. Urang mun gering kieu, Allah, Allah. Teuing heuh, teuing wadul teh. Mun abdi keur di rumah sakit kitu mun geuri, Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atei. Angare kitu aduh, alah angare kitu. Oh sarua. Boro-boro Yahudi urang geumatin sampel lebah gering mah kitu nya. Kurumuy Nabi,
ente tuh assalamualaikum deh ka Yahudi, Pak. Gek calik gigireunana. Ngedeg-deg, Pak. Wah, moal teu dendam. Kumaha cek Nabi sabara poe geri? Tilu dinten. Naon nu karasa? Ieu dicabak ku Nabi, Allahumma robbana si mudhibal ba'si isfi anta syafi la syafia ila anta syifa la yughadiru saqama. Nabi nu ngadoana, sahabat nu ngaaminan, diijabah hari jereng jeng. Bisi anjeun teu boga keur beas. Tah kami mere. Yuk, assalamualaikum. Nah huleng ngagabrug harita keneh, ya Rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Musuh Nabi asup Islam karena akhlakna. Laras, Pak. Ayeuna umat Islam geus teu bisa silih hargaan, deuk ngahargaan saha udin atuh. Geuleuh atuh da. Bener? Islam deuk dihargaan ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Nu muludan jeung nu henteu tongkur ger, nu 11, 23 tongkur ger, usoli jeung henteu tongkur ger, kunut jeung henteu tongkur ger, lakukeun berdasarkan masing-masing mangga, Pak. 11 jeung 23, ini dia loba nu 11 loba 23. Ah, waduh, loba nu henteu. Bener tuh teh. Nah, atuh. Saling menghargai, silih hargaan hirup. Andai kata Islam jeung Islam perang saudara, lantaran panas na hate, rujit na hate, itu ustad ieu ustad, nu perang lain ustadna, saha tah umatna, maka nuruksak adalah Islamna. Kristen teruksak, Hindu teruksak, Buddha teruksak. Lamun tidi tu Islam, tidi Islam, tidi tu takbir, tidi takbir, takbir nu mana keur dibelaan, tapi naha bet diperangkeun. Maka nu bakal ruksak adalah Islam eta sorangan. Bener ba? Matak naon lamun silih hargaan? Dina ceramah lamun hayang aya nu keras tah Habib Bahar jeung Habib Rizieq P. Hayang nu bijaksana Abu Yamuhyiddin di Sumedang. Hayang atuh nu jegah preman geuning make lakon jaket kulit di Bandung Ustad Epi Effendi. Atuh hayang nu jiga ojek online abdi eta. Atuh hoyong anu gondrong tapalih dieu eta. Silahkan. Atuh hayang anu kewas pantes tata bahasa alus kitabna pinter tuh aya dulur sim kuring teh setamplat aya ge hadir nami ge. Hadir anyana nami ge dipoto jeung abdi. Aya merek-merek ustad teh. Atuh hayang anu leuleus hate aagin. Saudara-saudara yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan tenang, hati ini akan senang. Ulah seuri. Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang kurang berzikir kurang tenang, orang tidak berzikir hidupnya tidak akan tenang. Maka mengimbau ke semua jamaah ya, berzikir, berzikir. Allah itu di hati bukan di mulut. Ada orang yang seri sarwa. Kita jangan pernah berburuk sangka sama orang lain. Kita harus tawadhu dalam hidup ini. Maka AA mengarang sebuah lagu, jagalah hati. Jagalah hati, jangan kau. Jagalah hati. Jagalah hati. Jagalah hati. Bila hati sedang susah. Oh, teu apal. Oh. Lain ngomong atuh teu apal. Hayang lentong agi. Atuh hayang tempat curhat ibu-ibu, mama dan aa curhat dong. Iya dong. Mah cara ge abi menyeburutnya teu usaha. Lamun jalma bisa silih hargaan, adem, ayem, tengtrem, nikmat karasana. Islam teh bakal nembongkeun kekuatan. Pan ayeuna mah Islam loba leungit kekuatanana ibarat budah lautan anu tanpa arti, tanpa basa-basi. Bener, Bu? Hayang ngelaan budak yatim nyakolakeun nepi ka sarjana ge geus saha nu bisa. Hayang nyeun imah fakir miskin nu teu buka imah ge saha nu bisa. Kitu we kades we tuding.
kades eueuh kapalegan kitu. Lamun pakades disebut eueuh kabalegan, eureun heula saminggu bikeun ka si eta pakades. Cenah jadi kades si eta saminggu moal teu bengek euy. Ari heueuh. Mun tak anu ngabisani ka kuring. Tu balik ceramah teh sok naek ka lur panggung teh. Dekul ceramah barek bali. Ieu ngaran ngomentar mah gampang. Pelaku mah hese. Ngomentar mah enteng teuing pirak tinggal ngebeletuk atuh. Tapi ngalakukeun moal bisa anu ditempo ku urang. Danang nyanyina alus. Tuhan. Amin jeung si eta mah deui. Da pugoe keur moal dolin eta. Tolonglah hambamu dari sengsara cicing atau ulah ngejak seuri dah hese sengsara karena cinta tunjukkan kemana langkahku ini. Kamari mah sepuh di Sukabumi atau di ceramah di Cisaat nyanyi eta teh kades 200 RW 100. Nah ada orang ngomong ke Sukabumi lain ngomongkan di Garut. Amari di Sukabumi nyanyi eta teh gitu. Komo palba nyanyi lagu Rama Irama mah. Setiap keindahan yang tampak oh tapalas palebah lagu ieu pisan kades teh ditu mah 200 yang tampak oleh mata itulah perhiasan perhiasan terindah. Oh jadi nasib Sukabumi jeung Garut teh ternyata milik teh beda. Kami Sukabumi mah kamari teh hipu teh. Pas diolot teh langsung kubro kubro. Jadi dia mah rada hese. Heukeun bae da. Acan cair. Oh gitu, heukeun bae. Danang nyanyina alus tapi kupingkeun ce komentator saya. Tah bener. Moal ditemong-temong cenah kaden mangke berdua cenah antara ustad jeung aku cenah kitu. Siap lah siap. Siap teh kitu. Tapi asa kurang percaya deh. Henteu atuh Pak Kades ieu mah lain ditemong-temong nyontoan batur we. Ngarah nuruta. Aya saatna urang teh nembongkeun amal, ngarah batur nuruta. Ngan ai acan nepi makom nepi ka dima entok. Kewe nyumput, akhirna mah nemrak henteu nyumput henteu. Tuh majarkeun teh ku Allah can ditakdirkeun. Ha bener. Bener ibu. Danang nyanyina alus, ceuk Saiful Jamil mah goreng. Palebah Saiful Jamil nyanyi hampura kerebek. Nalika urang ngomentar batur, pertanyaanana, apakah urang leuwih halus batan batur? Nalika urang nyebut kedul ka batur, apakah urang leuwih daek batan batur? Nalika urang nyebut salah ka batur, apakah urang geus bener? Nalika urang nyebut bodoh ka batur, apakah urang pinter? Matak tong coba-coba tudang-tuding kasalahan batur, awak urang ge can karuhan. Bener ibu? Matak jalma mah kudu kosong hatena, jalma nu kosong bersih, jalma nu bersih enjoy we, dihina, diledek, dicaci, dimaki, dipitnah. Nah, da jalma nu bersih hatena lain mikiran dunya, mikiran lagi mikiran akhirat. Di dunya ibu dihina paling 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun maot kabeh geus eueuh dina ngahina. Tapi di akhirat jalma nu sok ngahina maka ku Allah dihinakeun di akhirat salanggeung-langgeungna akhirat. Mangga matak ibu dihina diledek senyumin aja. Si gede irung, ha, gede-gede ge irung. Si hideung kulit, wiyos.
bisa tuh gitu. Kudu bisa. Naha batur ngahina urang, hakikatna geus nebus dirina hayang dihinakeun ku Allah di akhirat saumur-umur. Urang mah dihina ku batur paling 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Tapi si eta nu ngahina teu tobat-tobat mah hampura apa komo lamun kagorengan dibawa nepi ka akhirat, alo ngahinakeun dirina lantaran sok ngahina jelema, eta teh janji Allah. Salatna ditolak, zakatna ditolak, saumna ditolak, sapanjang eta jelema bibirna nganyarihatekeun ka papada jelema. Aduh. Atau ingat berat tah sebenarnya mah eta teh ladang Muharram panonna teh cenah memperingati Muharram leuh. Muharram teh pan bulan Islam pawe gitu aya baheula mah pakades da bulan Muharram teh tara aya pangaosan cukup we ku hajat buruan kolot baheula sasajen parawanten duwegan congcotan ku gula beureum hamin tumpeng congcotan ku enog bala kecerakan barang dahar ngadoa bareng kitu teh baheula naon maknana tong disalahkeun da aya makna di jerona geuning eta aya sasajen bulan Muharram teh bulan keur nguatan umat Islam. Muharram teh keur nguatan umat Islam, kuatna umat Islam ku sasajen. Artina sasajen teh saajen, saajen saajen teh silih hargaan. Kuat umat Islam. Bangsa batur geus apaleun ilmu eta supaya umat Islam pecah, maka leungit sasajen, leungit budayana. Ayeuna Bandungan ku ibu. Ustad itu jeung ustad ieu teu beres. Nyapa masjid itu, masjid ieu teu akur. Hariwang poe ayeuna sabab geus leungit hiji nilaina. Geus teu bisa silih ajenan antara urang jeung urang, sedengkeun kolot baheula makna tina sasajen. Sok silih ajenan. Tuluy geuning parawanten, heuh parawan, parawan teh murni ibu. Seperti parawan bareto geuning ibu tidak pernah tersentuh oleh siapapun, parawan baheula. Ai parawan aya mah teuing tanggung jawab. Parawan baheula mah aduh era katempo bitis oge. Parawanten artina murni asli, artina bulan Muharram ngamurnikeun katauhidan urang ka Gusti Allah. Parawanten geuning aya duwegan, duwegan lamun cau sasikat, lamun pare sageges, lamun duwegan samangar, lamun hijina manya 2000 murah teuing atuh kalapa hijina. Oh duwegan dede dipeseh ku emang nu kitu. Lamun pare sageges, lamun cau saturuy, lamun kalapa mah samangar, lamun hijina sasirah. Artina Islam bakal kuat teh lamun geus sasirah. Sasirah artina sapamadegan, sapamikiran, saQuran, sahadis, sanabi, saagama moal terjadi papaseaan lamun jalma sadar nepikeun ilmu eta. Bener? Simbol geuning kolot baheula mah lur. Bijil deui kembang, euy kembang teh alat seseungitan. Bulan Muharram teh dijadikeun alat media keur seseungitan, nutupan aib batur, nutupan kasalahan batur, tara ngawiwirang batur. Inilah makna Muharram cekolot baheula. Robah ku ayeuna, dregdeg ustad jauh dihadirkeun, udunan warga son sumpingkeun, naon hasilna? Cing teh ibu timarana tos Muharraman wengi jeung saha nanegrahana, kumaha kitu we rame? Geus. Hanya sebatas eta lur. Ternyata bermakna keneh baheula apa daripada ayeuna. Bener teu? Dikonci baheula mah ku tokoh masyarakat, ngiblat kabeh ka tokoh eta. Ayeuna mah pan borora tokoh bawel calemenge, boro-boro tokoh atuh kades oge ngomong. Wayahna jomseh jomseh bare teu mah breng jelema sacongkrangna sacongkrangna sapaculna sapaculna ngagugu rakyat cobian ayeuna jomseh jomseh kumaha ceuk rakyat jogwe nu meunang BLT wungkul. Nyaho urang oge apal leungit imah tatangga runtuh isuk nangtung deui sa RW milu ngabangun bareto. Coba ayeuna runtuh saminggu teu jadi, sabulan teu jadi. Sing teh naha ibu teh dibantesan, nih engke ge bakal aya ruti lahu kitu. Kararacau ternyata budaya geus leungit. Ganti we ku pangaosan.
Tah hijrah boga makna hijrahna Nabi Muhammad, muharamna terjadi, muharam terjadi karena ayana hijrah Nabi Muhammad. Hijrahna Nabi Muhammad ti Mekah ka Madinah. Kunaon ti Mekah bet ka Madinah? Mekah teh jahiliyah, keur bodo, keur pinuh ka maksiatan, keur kadorakan. Nah, maka Nabi pindah hijrah ka mana? Ka Madinah. Madinah mah adem, tentrem, ayem. Tah makna muharam eukeur ibu hijrah atuh, dan Nabi ge hijrah ti Mekah ka Madinah. Ai keur urang kudu pindah ti Garut ka Cimaung, montong geus heurin di Cimaung ge. Atos we di dieu ngan hijrah hate tina goreng kana alus, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jeung dulur jadi akur. Tah makna na muharam Nabi hijrah, urang ge kudu hijrah da geus muharaman. Tina goreng kana alus, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek. Maka makna ieu muharam lamun bener neurak, masjid sabada kieu engke subuh bakal nepi ka dieu ta berjamaah. Apan tina kedul jadi daek, lamun engke kalah ka beuki eueuh, nanaonan ieu kikieuan. Allah. Ibu goreng kasalaki ayeuna pangaosan muharaman naon jerona hijrahna Nabi Muhammad bulan Muharam ti Mekah ka Madinah. Ibu goreng kasalaki bubar ti dieu geuwat hijrah ayah cuk salaki teh kunaon ai maneh balik pangajian jadi kieu kumaha cik ibu ha tobat urang kitu. Nu goreng jeung dulur, Allah nolak salat, Allah nolak zakat, Allah nolak amal ibadah. Sapanjang dulur nyeri hate ku bibirna, bubar ti dieu, isuk tepungan dulur. Bisi aya nu pernah nyeri hate ku bibir ibu, hampura kitu urang kamari ladang Muharam, geuning Nabi teh jerona teh aya hijrah dina bulan Muharam, ti Mekah ka Madinah tina goreng karena alus. Heuh urang ge deuk hijrah baheula pernah nganyerikeun maneh, hampura nya bisi urang nu maot pangheulana, balumbang jalan gede sasapuan teu geuneuk jeung teu maleukmeuk, akhirat alam padang poe panjang nagara Tanjung Sampu. Purna lamun maneh geus ngahampura ka awak kuring ulah ngukut ka doraka nepi ka maot lebar salat lebar zakat barade gitu. Sok ingat-ingat lain insyaallah kudu ingat-ingat bisi ibu pernah ngahuak budak tetangga, bisi ibu pernah nganyarikeun batur, bisi ibu pernah ngomongkeun batur isuk datangan. Tah komo nu ngomongkeun urang huy ditungguan ku aing ayeuna tah. Kamu mau nyaritakan kades, wayah napa kades ulah waktu turun, rek minta hampura rakyat kapa kades. Nah, bisa jadi satu kangen ngomong mungkin. Halo. Nah, rek nepi ka iraha, ka gorengan dek dikukut, rek nepi ka maot. Hah? Mumpang-mumpung umur ayah, ka gorengan gawat tebus ti ayana, ku cara minta hampura ka jerman go goreng. Maot isukan. Geus la haula gusti. Abdi mah geus dihampura ku setiap manusia. Allah moal waka kami ngahampura dosa jelema, lamun nyata jelema samemeh dihampura ku papada manusia. Bener Pak? Taros ka Pak Ustaz kateranganana eta pisan. Hijrah maka kurumo ye Umar bin Khattab, ceuk Umar tos we atuh ayeuna mah bulan Islam teh urang mimitian ti bulan Muharram. Maka keur umat Islam anu osok sok ngayakeun Muharraman meeling tahun baru Islam. Heunya ta cenah kuring matara keun bae nu tarang. Urang we nu osok. Tong jadi riweuh paseah. Hiji eta bulan Muharram. Kadua bulan Muharram bulan anu pinuh ku kasus. Kasus naon? Karbala Sayyidina Hasan jeung Husain dipenggal set nepi ka di tajongan mastakana incu Nabi Hasan jeung Husain di talapungan. Maka nolol ulama anu sifatna bebela cinta ka Hasan jeung Husain teu meunang hukumna mengbal haram. Nama kejeng haram sabab terjadina sepak bola lantaran zaman baheula musuhna Islam najongan nalapungan sirahna mastakana Hasan jeung Husain. Timpah we ku ulama deui teu haram olahraga da eta mah ai baheula mah lain olahraga nafsu zaman perang. Tanya nanya ka bapak-bapak ari bapak-bapak rek milih hukum nu mana sepak bola deuk milih nu haram arek milih henteu da eta mah olahraga sok kembali deui kana diri sok ah cenah abdi mah rek nyokot ulama nu kahiji we haram sepak bola teh entong aya bal di imah lamun palebah Persib main cetot tipina tajong tipina. Jika nak keur urang mah apa milih nu kadua teu haram da eta mah olahraga kitu teh cek mendukung Persib emang eta mah kembali deui kana masing-masing
Teu bisa kuring tandas teu meunang sebab bola teh haram teu bisa. Sabab pendapatna ge dua, nu ngaharamkeun lantaran saking ku cinta na ka Hasan jeung Husein, ternyata mengbal teh mirip na jongan mastakana Hasan jeung Husein. Tah, nepi ka ngeus ayeuna mah. Hukuman sepak bola adalah haram. Sabab persis pisan kitu, di ditu aya gawang, di aya gawang ditalapung ti belah dieu kitu tah. Nepi ka ragrag hukum haram. Ceuk ulama kabeh dieukeun, teu da eta mah olahraga. Mangga nya ngaku. Tong jadi pasea. Kolot baheula ngayakeun we santunan. Ngan santunanna lain ku duit, lain ku barang, ku roti dipulas warna beureum. Nah, make jeung dipulas ku warna beureum, bikeun ka anak yatim, bikeun ka miskin, yeuh ceurik pa. Ieu teh disangkana mah roti ngan dipulas ku beureum. Nah, make jeung beureum, darahna Hasan jeung Husein adalah beureum, tanahna waktu harita ngocor darah Sayidina Hasan jeung Husein. Diibaratkeun weh warna beureum teh darah, saingga bulan Muharram ceurik kabeh jelema. Nah, make jeung ceurik sabab Hasan Husein ngocor darah waktu harita. Ayeuna mah panteu aya nu bulas warna beureum nya. Teu mun bibir bareureum. Jadi simbol geuning kolot baheula mah nya. Simbol. Terjadina di Karbala. Eta ge bulan Muharram. Lol deui Nabi Ayub udur 18 tahun eudeuk salat dilaan heula bila tunganana geus salat ditapalkeun deui. Sanggup teu ibu urang juga kitu? Nya ada urang mah gering ge eueuh bila tungan. Aya leun cacing pita. Dilaan. Dilaan bilatungna beres salat ditapalkeun. Kurumuy we istrina Ayub anjeun teh pangkat nabi jeung pangkat rasul, cing menta ka Gusti Allah geura cageur. Kumaha jeung Nabi Ayub? Umur kuring 80 dibere gering 18 era kuring barang penta disehatkeun. Menikmati rasa sakit. Ayeuna ibu kadang jadi huntu dua poe geus mumpan ka masjidnya. Dijieukeun alus geus cageur anger we. Nah teu ka masjid nyari huntu keneh. Paingan saumur-umur nyari huntu sia teh. Istrina teu kuat, leos ka pasar neuteuk buukna. Dijual sobrah meureun mun aya namanya. Diical dibeulikeun kana obat, dibikeun ka Nabi Ayub. Ayub, kaminya ah, yeuh ieu obat. Ngahuleng Nabi Ayub, deuk ti mana maneh boga duit sedengkeun kami teu usaha 18 tahun kasiksa ku panyakit. Nah, abet boga duit kami curiga, ti mana eta duit? Ceurik istrina, Ayub hampura kami geus ngal jalankeun perkara anu dicarek naon dibuka jilbabna diteuk-teuk rambutna maka bijil hadis nabi naha tahliku mar'atu rosaha teu meunang seorang perempuan neuteuk buuk saperti jiga lalaki saperti kieu tah eta apa sejarahna ari ibu mah buuk bucrang teuteuk da ngewa nu bucrangna maksud kuring teh ulah neuteuk buuk saperti lalaki. Cek Nabi Ayub, teneun ubar teh teneun. Kami teu resep, kami teu suka diubaran ku barang anu matak kami picilakaeun kana awak kami jeung awak maneh. Ibu-ibu babari punung digenggeureukeun. Punung, Pak. Ini. Sapoe, dua poe, tilu poe, Nabi Ayub cicing we ngahuleng kurumuy parentah Allah. Ayub, mani. Dekul mani, beres budugna teu aya, bilatungna teu aya, kasep ngalempereng koneng, awakna geus deui, itu istrina ngarasa dosa, ngantep salaki keur udur, balik deui. Nanyakeun ka Nabi Ayub teu apaleun yeuh eta teh Nabi Ayub. Kumaha ceuk istrina, hayang tepung jeung Ayub sugan maneh peran nempo, ceuk Nabi Ayub teh duka, nu kumaha cing teh Nabi Ayub teh, aduh keur gering bilatungan buyatak bau awakna. Kumaha ceuk Nabi Ayub? Kami Ayub. Nyuh harita keneh. Aduh jungjunan. Hampura kami kesnyian dosa. Ningalkeun anjeun dina kayaan teu wala kaya. Kira-kira lamun ibu salah kikir kering. Tuluy ibu init. Aya ingat kena dosa yang balik deui. Biah nukiyo. Ngadon karawin we di luar geuning. Galeuh. Jadi iya mah lain turunan istri Nabi Ayub juga. Pangsul deui. Kami Nabi Ayub kumaha hukumanana Ayub lamun kami di akhirat disiksa ku pangeran kami nyeri anjeun nyeri nyadiakeun tilu barang ieu nyere ieu bebekan suluh tak ieu halu Ayub pek teungeul kami keur ngahapus dosa kami teungeul kami deku nyere deku bebekan bebekan suluh deku halu Nabi Ayub nyokot nu mana Bu sok teguh nyere dicandak nyere heh sugan we ieu jadi ruksof keringanan hukuman pangeran keur anjeun dioles lain digebot dioles tah ibu lakukeun mun nyeun kasalahan kasalakinya kitu nya
Aa abdi teh nyeun kasalahan ka Aa. Naon kasalahanna Aa eueuh jalu lain datang ka imah. Abdi teh salah Aa, tah ieu nyere. Ieu bebekan suluh. Tah ieu halu, eta salaki karek nyokot nyere. Ibu jung nyokot halu. Sok sia ku nyere aing ku halu jebrode tah teh. Wah, kacau. Kacau. Ternyata Nabi Ayub sehatna eta ge bulan Muharram. Nabi hijrah bulan Muharram, Sayyidina Hasan Husain dipenggal bulan Muharram, Nabi Ayub ge sehatna bulan Muhaya haram, Nabi Yunus kaluar tina hiu ge bulan Muharram, Nabi Adam ge ditarima tobatna bulan Makar. Simpulkeun ku ibu, bulan Muharram adalah bulan tobat, kiblatna Nabi Adam ditarima tobat. Bulan Muharram adalah bulan penyakit anu pisehateun, kiblatna Nabi Ayub disehatkeun. Bulan Muharram Nabi Ibrahim diselametkeun tina seuneu, eta ge bulan Muharram. Ternyata keur umat Islam penting ngayakeun Muharraman supaya apal kana sejarah, sahingga datangna urang datangna bulan Muharram kabeh gairah, kabeh suka, kabeh bungah, naha deuk mengenang sejarah terjadina di bulan Muharram. Maka moga-moga urang ku ngayakeun Muharraman anu udur sing sehat seperti sehatna Nabi Ayub alaihissalam. Nu keur ragrag ekonomi sing bangkit, nu keur ruksak rumah tangga sing sakinah. Atuh bisi di antara urang nu keur gede hutang datangna bulan Muharram sing kabayar. Malahan masing gede milik, gede rezeki. Ngan kade gede milik jeung gede rezeki bakal leungit lamun ku gede wadul. Tuh. Bulan Muharram. Atuh urang boga kasalahan taun-taun ka tukang heukeun masa lalu, ayeuna mah masa depan we urang leuwih hancak garapan nu leuwih alus. Maka tobatna Nabi Adam bulan Muharram, susuganan urang ge cageurna panyakit HTT di bulan atau kamari terjadi emas ge naek eta ge bulan Muharram. Tina 1.150.000 tah ayeuna teh bulan Muharram naek ibu janten 1.400.000. Nah, nana gerhana apa? Tos meser kanggo mas kawin. di tukang galau. Tos meser kanggo mas kawin 2 gram. Abdi apal naikna bulan Muharram. Ngan cenah bejana bulan hareup teh naik deui 200. Tah ku abdi teh dicang deui pan lumayan 400 untungna jarak sabulan. Atuh kawinna engke deui we sugana naik deui emasna. Hadirin kaum muslimin, sakitu ah. Naon pan urang nu ceramah naik kumaha urang we. Nuhun sepuh ieu sorbanna diangge ku abdi. Alhamdulillah. Ibu pantes. Nah, syukur alhamdulillah bagja ya dikitukeun hadena teu mahal meser nuhun teu sareng kopeah nah ieu teh nanya sok jero amoal jero kopeah mah di napang itu pan apaleun ayeuna ngangge sorban ye jadi di ditu mah dipapak teh ku kopeah tangke tas be tangke udeng eta mah jigana nitah ka urang jigana akeun bae kan da teh salah nyebuk atau sana gerak aruwih lain molongok keneh terus jam 9:30 mana nutu jauh nu, jauh mana jengkuring tuwana raja ditong kadiu mual 2 jam coba kuring 4 jam di cimaung kadiu cimaung aduh cimaung pandiri gaya Garut di Cimaung aya Garut Pak. Iya. Nya tahu di Cimaung. Maung sate keur ceramah, aye boga kasalahan hareupeun pamajikan jadi ucing. Dah Pak Kades oge pan singa, mimbarna singa teh Pak Kades. Lamun RW titah kumpul, kumpul RW, sieuneun RW singa. Tapi hampura, singa teh hareupeun RW. Aye palebah nyeun kasalahan mah hareupeun pamajikan lain singa. Gentos robah jirim. Jadi kewe ngada dempes. Matak makhluk paling terkuatna ieu teh. Ibu-ibu bisi kalah kumaha ge. Sakitu ah nu kapihatur bobo sapanon terang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura anu ketedak luhur saur teka ukur sabda nu teka unggang-unggang sapuraning rahayu gapuraning indria lampah na kasalametan lawang na kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aku luqouli hadza wa astagfirullah li wa lakum
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, jazakallahu khairan katsira. Mudah-mudahan sing berkah ilmu jantan amal soleh kangge anjeunna, kangge urang sadayana nu ngadangu keunana, mudah-mudahan tambih ilmu, tambih paham, tambih amal. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak anu kusim kuring dipihormat, masih kene panjang acara anu salajengna. Urang lajengkeun kana lucara nu salajengna anu tadi kalangkung sambutan ti atas nami Bapak Kepala Desa waktos disanggakeun ka Bapak Muhammad Jusran. Mangga nyangakeun. Raya keneh gitu pilih kalabun ieu mah da kades nana ya lain ustad nana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.